Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana nu aya di mana wae. Kum kasadayana. Wilujeng patepang dangu deui sareng Dongeng Sunda di kanal Capruk Radionet. Salah sawios kanal YouTube anu nampilkeun konten-konten hiburan, seni, budaya anu katambihan ku sakudak sakedikna aya informasi. Mugi-mugi kabar para wargi kaum dangu netizen sadayana sapapaosna aya dina kawilujengan, aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala, ditebihkeun tina sasalad Covid-19, oge tinekanan sagala rupi anu nuju diikhtiarkeun. Sim kuring tekendat nganuhunkeun kana sakumna pangrojong para wargi kaum dangu netizen sadayana anu mangrupi manco teras kana konten-kontena, subscribe-na, atuh nge-like-na, nge-sharekeun link-na, oge anu nyerat komentna. Kanggo anu nembe sumping, wilujeng sumping, hatur nuhun. Mugi-mugi konten-kontena katampi, mangga di-subscribe supados aya notifikasi saperkawis konten anu medal. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, dongeng anu nuju dipedar teh judulna Anak Titisan Iblis anu mangrupikeun lajengan tina carios balad siluman karya Rudian Sah. Kumaha carios salajengna etah Halimah sareng Lasmini anu nuju madep ka Nyi Cangkurileung teh. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang lajengkeun. Siap atuh Nyai. Abdi sanggup narima syarat ti Nyai. Kudu tapa. Heuk abdi siap Nyai. Great. Tah. Kitu ngajawab teh sing tandes. Jadi puguh ka diri kulana oge. Tah, Ari Halimah, kumaha ayeuna? How about you? Sanggup deui dikubur setengah badan pikeun tapa? Halimah gancang ngajawab. Sanggup Nyai, kuring oge sanggup pisan. Sabab kuring ngahaja jauh-jauh lumampah rek guguru ka Nyai. Lamun nepi ka nolak teh kana syarat ti Nyai be, bodoh kacida meureun kuring teh Nyai. Amazing, amazing, great, great, hebat pisan tah sikep teh Halimah. Kuat tekad gede kewani. Jeung eta budak. I know, he's something special. Eta budak teh lain budak sajore-jorena, lain budak biasa. I know. Kuring nyaho eta budak lain sabudak-budakna. Oh. Kieu we. Salila maneh keur ngalap ilmu, kajeun kula anu ngurus. Oke? Kula moal cicing. Arek ngelatih ieu budak sangkan jadi budak anu leuwih jago. Tah kitu Halimah, kula ngarti Andika jeung eta budak memang boga keistimewaan masing-masing. Bener teu leres Nyai? Nuhun upami Nyai ngartos. Of course. Nya kitu para wargi kaum dangu. Kaayaan Halimah katut Lasmini anu keur aya di imahna Nyai Cangkurileung mangsa arek ngaralap ilmu. urang kocapkeun di tempat sejen. Nya hiji tokoh anu namina Randi. Randi satutas leuwih saminggu ditinggalkeun maot ku Kartika, dirina jadi tuluy murung taya kaberagan. Komo Adit jeung Irfan mah gawena ngan ceurik jeung ceurik we nyambat ngaran anu jadi indung. Tapi untung di imahna Randi kiwari aya Jaed katut Rukmini ngahaja maturan anu keur lara tunggara saheulaanan. Kang Randi, ulah murung wae atuh. Cing karunya ka budak. Tuh, barudak sakitu balageurna. Maranehna bakal terus tetep sedih lamun akang kitu wae. Murung weh taya kaberagan. Nya cing teger tempo barudak. Piraku akang teh jalma pinter teu bisa nahan diri tina kanalangsaan. Cek Jaed dina hiji poe ngabebera hate Randi anu keur nalangsa ditinggalkeun ku nu jadi pamajikan. Ari Randi tembong manehna ngadon terus ngarahuh narik napas jero. Lir ibarat nahan beratna bang baluh anu karasa sareg arek kaluarna tina rasa kasedih nahabat hese. Nya terus wae nyangkaruk dina jeroning ati. Oh, berat Jaed. Ditinggalkeun maot ku pamajikan teh geuning berat. Untung we akang ayeuna teh terus kagegeloan oge. Teu katutuluyan nalangsa. Di barung jeung ngaharuk Randi terus ngawalon dumareuda. Robah kaayaan sikepna anu tadina Randi teh panenang kulawarga ayeuna mah tibalik jadi epes meer. Sedengkeun harita Jaed jeung Rukmini kalakah tembong silih tetep. Rukmini kadenge ayeuna mah anu cumarita. Kang Randi, Kumaha Rukmini? Aya naon? Kieu ye Kang. Dupi akang teh sanes maksad bade angkat ka Cirebon teh ya Kang. Nepangan guru akang anu jenenganana Mama Kiai Safi'i masantrenkeun Irfan sareng Adit di ditu. Atau sakantenan bari akang nambihan ngolah pangarti ngabenteng raga akang bisi kumaha onam. Oh, ngeunaan eta. Bener pisan Rukmini. Akang memang aya niat arek indit ka Cirebon. Arek masantrenkeun Irfan katut Adit di ditu. Tapi hari akang mah can kepikiran deui Rukmini. Nambahan ilmu pengaruh mah aduh. Sabab cukup we ayeuna mah anak akang cenah masantren heula sing junun. Sedengkeun ari akang mah arek tetep we cicing di dieu. Arek ngaping Jaed bisi kumaha onam. Nya kajeun imah akang anu anyar rek dijual deui we. Duitna arek dipake bakal barudak di pasantren jeung modal akang deui usaha nu lian. Sarta sesana nya keur ngagantian tempat warung ka jalma anu geus mere akang tempat usaha di eta tempatan teh. Jawab Randi daria. Kang Randi, gara-gara abdi ayeuna anu kieu akang teu laluasa. Nya asa kabeungkeutnya. Padahal maju we atuh Kang. Akang arek guguru deui ilmu mah ulah nampo Jaed pedah kieu. Daripada akang terus ngagugulung bae kasedih mah. Nguluwut kitu. Kapan mata kering kana awak akang na ge. Tah, Teh Kartika di alam barjah. Pasti bakal ngilu bungah sareng regreg ningal putra-putrana oge akang berak deui mah. Nyakeun wae Jaed. Saminggu wae mah akang pasti bakal kieu da. Bela sungkawa sedih kingkin. Tapi da isuk pagi teh oge akang bakal berak deui insyaallah. Komo sanggeus ningali Jaed mah sehat sampurna sabihara sabihari deui. Ya, akang pasti bakal leuwih regreg amun kitu teh. Jeung deui eta anu jadi pikiran teh. Halimah. Manehna teh luntak ka mana? Ari Usman asli aya di mana ayeuna? Pan ti heula teh ku urang diteangan teh eueuh. Ngan ari akangnya boga pirasat anu kuat. Salila ieu memang Halimah anu jadi dalangna ieu teh. Manehna teh sigana teh muja ka siluman, melaan ngorbankeun salaki. Katut Kartika anu harita kacele tur pirasat anu utama pikeun akang waspada nyaeta Halimah bisa wae bakal dendam ka akang. Oge jalma anu ngaran Lasmini bakal sarua bakal dendam ka akang. Heuh da bongan harita pan Rustam teh salakina. Ajal tarung jeung akang Lin. Sabar we atuh Kang Randi, ulah salempang. Abdi percaya eta dua jalma teh moal mangapul ya hirupna. Lamun salila hirupna ngagugulung wae kamusyrikan. Ceuk Rusmini nempas. Bawa ka dieu. Tong, tong. Kare, kare, hati-hati, hati-hati. Tong rusuhan, tong rusuhan. Tapi dina kaayaan keur kitu di luareun imah kadenge harita aya barudak lalumpatan disusul ku sababaraha urang kolot muru ka pakarangan imah na Randi. Randi curingha kereuwas sabab ningali saurang warga bet mamangku Irfan biwirna katembong getihan. Teu lila Randi kadenge tumanya ka warga anu tadi mamangku Irfan anu harita geus digolerkeun di jero kamar Randi puguh ngarasa bingung. Kalebet, kalebet, Pak. Kunaon atuh Panjali? Kumaha ieu teh saleresna ieu teh? Putra sim kuring. Naha bet tiasa utah getih kieu? Geubis. Warga anu disebut ngaranna Pajali gancang ngawalon. Aduh, luka teh ngacau jang Randi. Bapak ge puguh soak tadi teh. Kunaon cekeng teh eta jang Irfan. Betul aduk songkol di buruan bapak. Nalika jang Irfan nuju anteng ameng ngadu bandringan sareng Raina Adit. Oge rerencangan dah ngaradu bandring. Bapak gerek ngiluan ngan era geus kolot. Eta eta katut putra bapak ge anu cikal teh ngiringan. Kitu teh manawi. Oh, mohon Bapak. Punten abdi. Hatur nuhun Bapak. Salira tos kersa ngejejapkeun pun anak karompok. Kasadayana hatur nuhun, hatur nuhun. Sami-sami jang Randi. Bapak bade permios. Cek Pajali katut warga anu harita terus marulang deui ninggalkeun imahna Randi dibarung jeung ku perasaan anu helok. Tarumanya kapada baturna eta kunaon ari Irfan bet ngaranapan kitu. Beda deui jeung barudak mah. Maranehna ngan ukur cara luheuk teu pati malire kolot ngobrol naon. Nu aya kabeh ngadon terus pating biriti neangan lahan tempat pikeun arulin ngaradu bandring deui. Kumaha Kang? Atos di tarawangna. Kunaon cenah eta Irfan teh bet utah getih? Atos jahit. Ku akang di tarawang memang aya gambaranana. Ieu kabeh pangaruhna tina terasi colek anu kungsi kapanggih ku barudak harita. Tapi ongkoh deui pangaruhna teh memang lain tina tarasi wungkul. Tina daya kekuatanana eta tarasi. Nyaeta tina guna-gunana. Lamun teu bisa katulungan mah ieu budak akang pasti bakal nyandang penyakit geger otak jahit. Hah? Geger otak? Jahit kot kangarenjag kaget sabab bereuwas waktu Randi ngajawab kitu. Rukmini tembong ngahruk mangsedihkeun ku nasibna alo kiwari bet jadi kitu. Teu nyangka tarasi colek anu memang ngandung guna-guna teh bakal ngarembet ka anak incu. Dadah teuing alo bibi. Cing enggal damang deui kasep. Ceuk Rukmini bari diuk dina biwir risbang. Gigireun Irfan anu keur leuseuh ngalempreh teu empes-empes. Jeung atra pertela para warga kaum dangu. Sawaktu dipariksa kaayaanna ku Randi panona Irfan teh bobodasna bet semu geuneuk urat getihna ngagarurat beureum. Biwirna gentel, beungeut pias taya getihan. Aduh, kaya kieu mah. Akang kudu gancang indit kalawan sorangan ka Cirebon ieu mah. Maksud teh Pikeun minta tulung ka mama ajengan Sapi. Tur sugan we atuh anjeunna kersa ngabantu kana kasusah akang. Anu ayeuna keur goncang jiwa alatan ditinggalkeun maot ku pamajikan. Budak gering deui ayeuna. Aduh, susuganan anjeunna masihan pituduh ka akang. Kumaha cara mulihkeun Irfan tina rasa kasakit. Sabab ieu penyakit teh aya hubunganna jeung kekuatan gaib teh. Lain penyakit biasa-biasa. Ceuk Randi semungah ruk. Ari Jaed jeung Rukmini tembong kalah silih tetep. Jaed kadenge manehna terus cumarita deui. Nah, akang emang moal mampu kitu? Ngubaran Irfan we atuh kang ku nyalira. Pan akang oge tos dipasihan bekal ilmu kabatinan nanging bawaan akang mah. Mangka ti kitu cobian heula atuh kang. Landongan ku akang heula. Piraku akang tepi ka teu mampu eta ngubaran Irfan kang. Wuhun kang. Naha sanes akang oge sami tiasa bet kedah Minang Saraya ka nu sanes. Ceuk Rukmini anu harita milu nyambungan. Nya sabisana oge akang atuh ayi. Pangabisa sasatna datang sorangan. Lain akang anu ngulik ilmu. Jeung karakabukana oge anyaran keneh. Katambah ari hubunganana bapak ka anak mah hese nerapna jarang anu mempan. Nya kantenan ari kitu mah kang. Nanging kumaha terasna Irfan teh dieu? Jaed sareng Rukmini moal tiasa ngabantu. Aduh, kumaha ieu teh bingung kang. Nya teu kudu ngarasa bingung kitu Jaed. Jeung ulah ngarasa kaberatan anjeun duaan ketitipan anak akang saheulaanan nya. Akang percaya anjeun duaan bakal bisa ngajagana. Ya pokona mah titip Irfan jeung Adit di dieu. Dagoan akang da moal lila. Pikeun sakitu kalina Jaed jeung Rukmini tembong silih tetep deui wae. Marengan perasaanana anu duka teuing kunaon bet ratug. Nya geus atuh. Geus beres. Ya akang pamit. Duakeun nya akang cing hasil pamaksudan. Randi pamitan. Mangga kang. Mangga Geura miang. Hati-hati di jalan. Tembal dua nana meh bareng. Saterus nama jurut wae Randi indit kaluar ti jero imah. Terus nyetatarkeun motor boga manehna jeung make helm. Jaket sapuratina oge bekal keur di jalan laju arek ka Cirebon. Tunda kaayaan Randi anu harita keur lumampah di perjalanan. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan di Pasir Angin Gunting. Pasir Angin Gunting hiji wewengkon tempat matuhna Ki Kawat Waja ngarenyek. Anu ayeuna keur ngurus Usman anu ilang ingetan. Para wargi kaum dang sakumaha anu tos dipadara dina dongeng sateu acana. Usman harita nalika kabur ti bumina diiwat ku Ki Kawat Waja. Usman kalawan hese beleke terus dititah ngalatih diri timimiti ngalatih fisik kanuragan ku Ki Kawat Waja. Tauk tepi ka tanaga jerona oge jeung luarna terus dipeuseuh cenah asak. Titah ngadahar beling. Guna nguatkeun badan bagian jero sangkan kebal santet. Manggeus ki ah. Capek. Haban wae-wae latihan. Iraha bebasna hirup cicing wae di leuweung. Ya beling nyerelap kieu. Naon ieu teh urut, naon ieu teh urut. Keting daeng kieu. Dewek teh hayang kawas bareto deui bisa nyesep udara segar gitu. Lain cicing wae di imah butut loba reungit kieu. Aduh. Cek Usman dina hiji poe. Diuk manehna dina luhur tanggul kai sabari jeung bangkenu baeud merong ka landeuh. Celengkep! Ki Kawat wajangan sacurelat geus aya di deukeuteun Usman. Sabari leungeun katuhuna nyepengan tak-tak kencana Usman gek diuk dina tunggul kai deui pok nyarita. Yeuh Usman, ilaing teh lain hayang jadi jalma lain. Ah. Usman kalakah ngahulang naon maksudna? Nya kunaon bet gideug sagala. Lain atoh jadi jalma jago teh. Ampun Bang Jago, ampun Bang Jago, ampun Bang Jago. Anger si Aki mah geus ngacapruk kitu teh. Naon atuh make jeung ampun Bang Jago. Ah, embung Ki ah, capek latihanana. Kudu ngajingjingan cai kana tong ti landeuh kaburuan can keusik 100 balikan. Beuh, aing teh capek Ki hayang balik. Pokna Usman. Ki Kawat waja tembong gogodeg mencrong ka Usman bari nyarita. Yeuh, Usman. Dengekeun ku ilaing yeuh. Ilaing teh kudu jadi jalma jago deuleu. Leuwih jago ti nu lian. Kudu ngarti kana ilmu kanuragan jeung kabatinan. Pikeun ngabantu ka jalma lemah. Tapi ari ilaing namumul mah hek teh teuing ya, dewek mah moal maksa. Paling-paling dewek arek neruskeun deui ngalalana, ilaing mah pek balik. Heh. Tembal Ki Kawat waja bari jeung nangtung. Ah, Ki Ki Ki, rek ka mana Ki? Ki, aduh. Tong tinggalkeun kuring atuh. Usman curinghak gancang ngajorowok. Kamana kamana we ya. Nya dewek mah rek tuluy mantog we ya. Ngalalana deui. Ari ilaing na geus embung menjadi murid dewek mah. Ya hek teh teuing mah maksa yeuh heh. Pek pek pek. Ilaing rek cicing di dieu yeuh eusian imah dewek nya. Urus tuh, kucing 20, anjing 6, soang 4, sapi 7. Ah, pipiaraan ti mana? Nya cita-cita eta mah. Atawa rek mantog maneh? Ya sok wae. Dewek mah moal urusan deui jeung ilaing, heh. Cek Ki Kawat waja bari mencrong deui ka Usman. Duh, ieu teh guru murid teh ngalah capruk bae ieu teh nya parawargi nu dangu ieu. Usman tembong manehna deku hareupeun Ki Kawat waja nangtung. Tuluy ngomong deui dumareuda. Oh, Ki Ki Ki. Aduh ulah ulah lunta Ki. Ki, kuring janji, kuring rek khusyuk ayeuna mah. Khusyuk lah ku guru deui ilmu ka Aki. Ku kuring moal jadi balik Ki. Heueuh atuh Ki. Sieun sato galak di jalana ah. Nyaan eta teh ah. Henteu satengah hate nyarita teh. Ih, asli Ki asli. Henteu swear, henteu setengah hate asli. Kuring rek hayang ku guru ka Aki. Tah, kitu atuh euy. Nyieun perkara wae sia mah. Masuk atuh nangtung. Ulah deku kitu ah, ngewa. Nya atuh ieu pan minta dihampura atuh Ki kitu. Kuring mah sakali-kali deui kitu peta. Lain Ki. Ngomong-ngomong urang teh duaan can daharnya. Beuteung kuring ku guru bukan kieu yeuh hayang dieusian yeuh. Cek Usman, eta obrolan kalah lumpat kan hayang dahar. Sarua we dewek ge hayang nyatu ieu teh tadi teh mata kacileng ka dinya teh titah meuli lotek. Aduh. Da eueuh tukang lotek. Hayang nyatu kitu. Kejo geus asak. Tuh. Deungeun kejo geus aya. Sambal goang jeung lalab kaweuki lain geus nyampak. Jeung lauk nila oge anu meunang ngala teh maneh tadi ti walungan geus asak. Sok. Tinggal tugas ilaing hiji deui anu can beres. Nyanah tugas naon deui kitu atuh Ki asa loba teuing tugas ayeuna mah aduh. Usman ngadon tumanya. Heeh. Nah ari ilaing lamun nyatu moal hayang nginum. Hah? Tugas ti dewek teh nyaeta ilaing kudu ngala dawegan kalapa hejona jang nginum maksudna. Drinks drinks nah kitu. Oh, nya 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 nya. Aduh, ini gagayaan kitu siga orang kota lah. Rang ring rang ring. Atuh nya cita-cita ngaranna ge di leuweung wae deh hirup deh atuh teh. Nya atuh. Kira atuh Ki, kuring rek naik heula atuh kana tangkal kalapa yeuh. Ngaladawegan kalapa hejona Ki. Nya. Heuh, jujur atuh. Ayeuna ku dewek didagoan di jero imah nya. Kade poho ulah kurang ti 4 siki daweganana nya 2 ewang meureun. Ya siap Ki, siap siap siap. Lebah dieu Ki Kawat Waja oge geus ngalatih Usman supaya badana jadi kuat. Ku carana dititahan naik turun tangkal kalapa unggal poe pikeun ngaladogan. Ki Kawat Waja mah harita teh geus asup ka jero imahna bari nyerangkeun Usman ti jero imah anu harita geus singkil arek naekan tangkal kalapa ngaladogan. Ki Kawat Waja kadenge ngagerendeng ngomong sorangan. Ah, Usman, Usman. Nyaah teuing ilaing bet tepi ka kituna alatan runtag rumah tangga. Pamajikanana muja ka siluman. Bakating ku hayang beunghar. Tapi keun, keun, urang cagkeun dongengna. Yeh, ari Ki Kawat Waja kalakah leok wae ngecagkeun dongengna keur nyarios teh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, rupina cageuh heula dongeng Sunda ti kanal Capruk Radionet. Anu danget ieu nu jobodarkeun carios Balad Siluman bagian kadua anu judulna Anak Titisan Iblis. Karya Rudiansah. Mugi-mugi aya hiburan, aya mangpaat sareng hikmah anu tiasa dicandak tina carios anu nuju dipedarakeun. Sim kuring neda dihapunten kana sagala rupi kekirangan sareng kalepatan dina medarkeun cariosna. Boh bilih aya nu kasabit nami nuju alit kasebat asma dewasa. Sanes kenging haja-haja mung saukur kalerasan bae. Patepang dangu deui dina dongeng salajengna. Sim kuring sejamit mundur, salam baktos kasadayana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.